karumpul di alun-alun, karumpul di alun-alun sadaya para pamilon patandang nu parantos daftar nu lalajo ti suklakna ti siklukna ti kaler ti kidul ti kulon ti wetan teu kantun ti luar nagara oge hadir nu daragang teu kantun sadayana pokona pagegelet dugi ka jalmi mang juta-juta mang rebu-rebu. Ngawitan sadaya soca mencrong museur ka tengah pakalangan. Patanang kahiji anu parantos papayun-payun sareng nyatana jago sayembara. Ieu wastana nyatana Bangbang Tongo tina galak rarangan. Nanging Bangbang Tongo kalah ngajolopong ditembak ku salajengna patanang anu kasebat Raden Kuman. Raden Kuman di jama kalah nangkarak, Raden Hapur kalah ti Dungsuk, Raden Bisul ti Nagara Punuk Angkeb kalah ngajoprak bobor karahayuan. Nya sadayana ieu anu parantos dalalaptar teh teu aya nu mangapulia. Raden Singkayo, Raden Arya Budug, Raden Puru, Raden Tuma sadayana teu kacatur dina perangna margi dugi ka 3 dinten 3 wengi. Ieu patutunggalanana maklum aya atanapi keukeuh hoyong migarwa.